Geus euy, cukur ah. Iya, pangkas rambut kebetulan. Lah. Oh, Mang. Hei, cukur? Heeh. Bu, Bu kumaha? Oh, buuk. Oh, bu. Oh iya buuk. Euy, Pada dikumahakeun? Ya we 7 ribuan teh, cukur 7 ribuan. Oh, heuh. 7 ribuan mah sebelah. Teu bisa dilempongkeun nya. Gitu. Ini mah ka dieu 7 ribu deui gitu. Eh 7 ribu mah hutang 7 ribu ke isukan tuluykeun 7 ribu nya. Heeh, baik. Hah? Aduh, Mang, eh. Aduh, punten teka tinggal aduh gitu. Beuceun, Mang. Geus. Dulu. Bade dikumaha leres ih. 7 ribuan. 7 ribuan, leres. Rasa etik we. Isukan 7 ribu sa duit nage 7 ribu. Gitu lah. Halus geuningan Mang euy. Oh, oke oke oke. Naik di Kenji, Kenji, kumaha? Kenji. Lah, kalah. Duh, kalah euy. Anu nelpon euy. Pamajikan. Kalah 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 nya. Duh, ih pamajikan. Kalah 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 nya, gitu. Hampura Mang, ieu bisa hareudang euy teu dibukakeun. Oh, iya rada Punten nya. Teh panas nih. Tinggal itu pamajikan. Geus teu. Anjir. Tong bisa kabita. Eta nu sok open BO. Eh, naon? Itu Mang. Oh, gitu. Kalah nya, kalah kedeung nya. Ya Mang. Buru tong lila. Ah, lila awas. Lila tong cukur. Si bebek ngajak kencan deui. Euis. Ayo lila. Assalamualaikum. Hah, balik cukur. Memang itu eh dicukur eh bu kelek baranyang. Iya bu kelek. Ayolah, baiklah. Hayang duit we, duit duit. Hayang duit bu. Ayo, ayo. Ini salah Mang. Cukuran Mang. Gaya eta geuning eta si Joseph. Oke sih. Joseph Mourinho. Joseph Vincent nya. Joseph Mourinho. No, Ari, iya, Ari iya. Joseph. Ya aing ciga pocong ciga tuh. Halus Mang bener. Kalah, goreng ah. Ayo tuh Mang. Mang ieu jajan teh lah masih. Ya, bisa tukang cukur teh nyaho. Minta pan ieu teh anyar, keluaran anyar. Mana ti pabrik keluarnya. Memang ieu teh asa rada tunul euy bari sare kajian kajian. Eh sok atuh bae tuh. Bener ya. Sare heeh. Awas teu truk. Pokoknya mah pokoknya mudah-mudahan siga si Tino ge Bastian. Apa ge gebugan sekalian. Eh, boleh lah. Ada dulu kencang euy. Kumaha ieu teh aing teh bisa nyukur pan. Eh, ieu kalah. Nah, yang penting mah menang duit aing. Banget merosot. Latihan Allah. Dia pasti mamang kena nelpon geus beres duit teh jadi itu bener. Geus mamang eta. Speak speak. Mang, hei, geus Mang, hei. Hah? Di mana ya? Di mana ya? Hah? Di mana? Jupiter. Oh, Sama Mang. itu cukur apa teh ya? Ih, ieu gaya anyar Mang. Tadi rada Ieu mah atuh ieu bulu keleknya panjang keneh. eh si Mang mah tong Ieu teh dikitukeun. cukur teu. Cukur Mang tadi teh kurang. Weuh, pokokna mah halus. Ih, pokokna mah Banyak kieu keneh ieu teh. pas akang lewat pasar malam geuningan. Makin panjang ieu mah. Lain monokan. Ah, kumaha ieu teh ah, bener ieu teh. Aduh, aing mah. Ah, aing mah. 20 Mang. Eueuh ah, aing mah jadi mayar lagi ah. Eta Eh cukur. banyak kieu aing cukur kieu gaya naon? Gaya naon kieu? Eh aman Bu. Makso Urang ge neangan dahar. Aing ngangan tukang cukur teh euy. Ya, iya. Namanya. Ada 2000. Baru si Mamang datang. moments later. Hampura nya euy. Gimana tuh, Mang? Eh. Gila nya euy. Aduh, pamajikan gitu tuh. Eta hampura nya. Gila. Bereskeun rumah tangga mentang ge pamajikan teh bere duit. Mau Kan ieu nelpon. keur, ya ge keur. Pamajikan dirinya kecuali orang iluan umpakan. Oh, gitu. Ayo, Mang, pulang tuluykeun, Mang, ah. Heeh. Elizabeth masalah geus pidato ya di. Oh gitu. Pidato di mana? Di mana? Di mah. Suka teh di eta di Lebanon. Urang rek datang ke acara ieu hajatan euy. Heeh. Siga hasil ini, Mang. Kelak euy. Anu nelpon deui mah euy. Tuh, pamajikan deui. Ah, gitu pamajikan deui. Oh, mana bisa kabeakeun main parasmanan urang gitu. Aya mulu. Salah sebenarnya. Iya, buka deui. Buka-buka tuh ada dang. Datang. Banyak. Ya, Mang. Tong lila-lila. Awas melila. Few moments later. Halo, Mang. Coba, Mang. Juga ya. Ah, banyak nih. Menang hiji hulu deui. Yang gaya nu ayeuna, Mang. Gaya model ayeuna. Siap. Budaknya urang ieu. Siga budak ieu nih, CTM. Yang kos budak CTM teh. Tutupan heula atuh. Karena baju urang baju kotor. Sorry, Mang. Ya dia tempok ieu kana naon. Kita yang di maskeran. Nah. Beres si Amang tempok arep. Pandemi, konflik, teh, corona. Amang, halus, Mang, entah. Naon nyukur teh hiji-hiji mah teh. Ih, Teh mah ngalaan huis meureun. ieu mah pangkasramo hayalan. Oh. Dari kudu sabari sare ning ngimpi deh siga aya di Sare mah naon sare? Itu kunaon naon arek sare deui. Sare tuluy. Nyonyo alus ah kade dibotakan ah. Tenang, Mang, tadi Dibotakan dibotakan deui di dinya gerak. Eh, tadi ge sih eta ge kitu, Mang. Eta eta. Sare sok sare. Cong enak salah luar. Keringnya. Anjir, cong enak. Ih, ganteng-ganteng jorok. Wow. Ini kan aing goreng batu tuh congengan gitu. Mamang sih tadi. Mamang, bilang Mang geus mah. Wih, mantapnya. Jam mana ya? Nah, kadang dia maju ke maghrib. Dek maju ka Isa ieu mah. Berat nih maman eh. Sip, sip. Wes, Mang, ayo mah euy. Cukur teh teh. Cukur, Mang, itu eta eta uahan tadi dia teh bopang. Bersih ka jero ceuli. Ayo teh. Euy, Mang, bisa nambah teh ayeuna bayarnya. Sabar aja. Karena saya sedang berbaik hati, seikhlas hati. 2000. Itu ikhlas. Yang bisa. Ya, baik. Duit deh. Itu bosnya, Mang. Ah, apa lah maning lah. A few inches later. Ya, Eh, eh tadi anu eta anu kaluar di pangkas saha eta? Ih, teuing, Siga Pak. anu dicukur. Teuing. Wah, Itu nyaho urang mah. wah ini itu. Heeh, lagak-lagak kenapa sih kan minta sumbangan? Oh gitu. Da Sumbangan orang bencana. Bencana. Bencana beungeut marosot. Hah? Bencana beungeut marosot. Wah, untungnya urang mah henteu euy. Jago urang ge. Itu ikut. Itu tuh geus maju ke maghrib. Aduh, hampura ya aduh, hampura teh. Hidang teh ampun. Mang, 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 eh, eh. Gimana eta? Ah, iya lah gini. Oh, punten ya tuh. Salting meureun tos. Oh, punten. Salting tos ieu tong di pikiran atau Pikiran keluarga gitu, mah. kepikiran wae gitu. Mana itu tuh? Oh iya, pokok di ampun. Enak dikumahakeun ieu teh. Dari 7.000 tadi setengah. Oh, gitu. Mang kan Oh, iya. Ieu teh buuk atau inyu gitu. Aduh. Lah euy. Aing mah aya HP. Urang mau ngangkat atuh lah. Jadi ngomong kumaha? Mentakna sing manjur mentakna ge. Di situ boga duit mah ngelayanan urang wae. Urang Mana oh gitu. Boga sahamnya? Heeh, boga udah. Kelanya kelanya gitu. Ah. Es. Ayo. Dicukur lah. Cukur. Siap lah. Tiga pala. Aing menang duit euy wae. Ah, siga kieu emang. Mana? Lu semua. Mana? Iya. Gua mah mun ieu mah maneh mah siga Citotek. Alien. Ya. Tah jiga si ieu tah si naon? Ya. Si Amang Ronaldo. Eh, halus nya. Sok. Urang manggilna teteh apa amang ya? Ate we lah. Ate. Sudah. Eh, om kena aya kata. Awewe teh juga. Ini mah laki. Buru hayang duit itu buru ngomong atuh da si tukang cukur. Anjing ya. Naon ieu? Ih, ente teh soal pandemi anjing mah. Jadi Jiga Sasuke. Keren ya. Keren deh. Euy. Tunggu lah. Berhubung ini pangkas hayalan namanya, jadi teteh harus tidur ya. Itu kalau itu izin bener atuh kumaha teh. Kumaha teh rese. Buka bohong teh leutik anjing juga bohong. Apa? Tuh. Ah, geus geus geus. Sok. Sare mah teh. Teh terima beres. Ah, aing menang duit deui. Ieu mah buuk teh mun disemprotan teh. Bijil meureun tangkal toge. Buukna teh siga ieu ieu mah. Siga lahan. Terus taneng lah. Mah amang mah siga si Dona, Doni, Dono. Dona, Doni, Dono, Dona, Doni, Dono. Neng, tos neng. Atus mang. Halus satu. Salila nyukur teh tuh. Eh mantap atuh kan ya mah tuh. Nya halusnya. Sabaraha mang? Ah, neng mah tuh bae 50,5. Oh sakitu atuh mah. 70.000 nya. Sip lah. Mahal atuh 55 mah. 70 wae lempongkeun. Nya, yuk. Ayo pulang kan eta awewe teh bolong apa teh bisa ngitung ya. Dipenta gocap mung hayang 70. Beunghar atuh aing. Eh juga lah. Siap. Menang duit deui. Ah salah dong gitu. Sing jamban duitna euy. Bener bener. Gua dia mah ya. Ini mah rada norak ieu jelema ieu tara kepangkas soalna ieu. Oh, gaya naon emangnya halus. Gedean lah. Lah ieu tarek tah. Cuman ieu model dinamakan ku urang ieu daun kalapa. Jadi kan si kalapa teh nyisir gini. Lah yang ieu mah ah. Gaya ieu tah. Ya, Oh, botak licin tapi Botak tong licin. Tapi tong pendek teuing. Siga piccolo atuh. Heeh, bae. Siap, siap. Tapi tong pendek teuing. Siap, siap. Ieu teh. Nah, ieu mah rada norak jelema ieu. Tara pernah dicukur di imah. Di imah. Ah. Iya nang ieu. Ah, iya, dek cukur aja cenah tah nungguan sih. Hah? Urang mah kajen bae ti Panderi we. Mana nih maksudnya? Naon itu maksudna? Ini saha ieu? Itu anu rek dicukur. Wah, nggak bohongnya. Eh, pantesan atuh. Ah. Bahasa teh jiga nu Emang gitu ya? ragu-ragu gitu. Itu kan cukur iya Pak, iya sing benar ya. Bisa Urang, urang, iya urang tukang cukur mah ya. Iya, Bapak urang Son Goku ya. Bapaknya Son Goku. Nyawan aki maneh. Anu Kamehameha. Aki maneh saya karena Aki urang iya ya, Iron Man. Eh, naon ya? Ieu ieu saha nu bener tukang cukur saha? Urang tukang cukur nama. Bohong berarti. Naon ya cara rame? Iya iya iya. Cukur tadi nu nyukur urang. Pan urang tukang cukur nama. Eh, Ampun, ampun, ampun. Kumaha ieu? Ya kumaha rambut Tadi urang sawah sama. ieu. Aduh, maneh ngarek ngarusak eta usaha urang. Kelek aing ieu geus bangun ka batur. Iya, maneh. Bukan lah. Ampun. Ampun ya. Ampun. Ampun. Itu itu itu. Dua tuh. Mung euy aing jadi tukang cukur ah kapok aing.